para warga sadaya. Ipayun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten anu kasuhun hampura anu katedatina samudayan ing kalapatan pribados sapara kanca di lingkung seni indik musik anu parantos teu birek deui nyata seni anu matuh di desa Kamal. Atuh rupina hiburan dina siang ieu urang kawitan daran waktos parantos nyarek dugi ka siang oge waktosna anu saki samporet dinten Jumat. Atuh sakumaha biasa adat kabiasaan di hiji tempat sok benten-benten atuh di kalresan ieu di Kamal sok kedah ngalaksanakeun adat kabiasaan di kawitan ku lagu Renggong Wuyut. Atuh dina lagu Renggong Wuyut ieu urang haturkeun ka para sepuh pini sepuh atuh ka para almarhum almarhumah pamuga sarang pamugi ditempatkeun di sisi Allah mungguh di tempat anu nikmat nya adat ieu minangka hiji penghormatan urang ka para sepuh pini sepuh anu parantos almarhum sareng almarhumah. Mangga urang kawitan dina lagu Renggong Wuyut. Di dasar anakku agama, di dasar